aku lah mun meunang rek meuli anu, mun meunang rek meuli anu. Nu bukti mah miskin we sangsara balangsak lantaran pasang. Geus. Anger aing geus. Lah, mending kitu seuri delek bari seuri. Tapi ulah kana kaca. Moal da aing geuning burung kurang ajar sia lah. Nang naon ning. Ish, cicing tuh nya ka burung ka urang maneh meunang meuning. Teuing mah nyebutkeun dieu ieu, nurutan cara LP aing mah cubit-cubitan. Oh, geus heula. Engkang kumaha geura dipikir-pikir meus. Kurunyung nu nagih. Meus. Kurunyung nu nagih. Wetan, kulon, kidul, kaler, luhur, hanap, tengah. Ah. Lamun kidul, kaler, kulon, wetan, luhur, hanap, jeung tengah, nu mana nu penting? Nu penting mah dibayar. Dasar sini. Urang Palabuhan Ratu di sini. Nyao sia aing ngeling ti Palabuhan Ratu. Di mana tuh? Imiti boga ngaran sini teh sang saya lagu dina TV teh geuning ku ieu ku mariri. Yang itu. Wah, nya. Lah. Ada tongong. Garoan ku parueun. Nah, siapa cara anyar aprok baheula dielus aing. Dielus ku istri ka. Heeh. Ah, cici, cici. Masuri, ayam palau. Cici. Alah. Rumah tangga geus belasan tahun, hutang weh gede. Kaditu kadieu. Lantaran naon sia? Entong suasia teuing euy ka salaki teh. Tu sia ge ae euy. Eta mah kagok. Batur mah ka salaki teh aralus nih, Um. Tekeng kitu ka Um. Nyungkeun hadiah ka Um. Batur mah kitu. Nyungkeun dasi ka Um. Batur mah. Sabenerna mah sini dibingung teu dibingung. Naon? Dibingung teu dibingung. Sia mah aya tukang sastra Sunda teh geus kacawan ngomong teh. Lain dibingung teu dibingung, dipikir teu dipikir. Hutang rabu ti kenca nu nagih ti katuku nu nanyakeun. Da eta atuh lamun can boga duit engke rek pasang ai nomor geus boga diceungceum dina hate. Duh. Belaan sagala digadekeun poho ngajual poho ka era tuh teh. Naon sia seuri? Henteu lain sadeui ieu mah nyaritakeun pasang urang mah. Ayeuna opat tujuh. Tapi pastikeun. Cacarekan lamun nepi ka keuna nomor opat tujuh ayeuna nu dipasangan isu hutang rek dilunasan. Coba hutang teh nya ieu ka Jakarta, ka Jang Oom, ka Jang Uci, ka Jang Udin. Ah. Mun saya ider buana. Duh, bahasa mana dah? Mun saya ider buana hutang teh ka kencah ka tuh ya Allah Gusti, ari siang anak kudu dikubur ku hutang gitu. Lamun nepi ka ponok umur paragat nyawa eueuh dikieuna pek nepi ka gede hutang beun aing mah dipake mayar hutang. Wayahna we mane kudu daek. Daek dipake mayar hutang. Aing jaman Siti Nurbaya, aya nama jaman Siti Aminah. Bener, alus. Mun baheula jaman Siti Nurbaya heueuh aya nama jaman Siti Aminah. Eueuh ti dayeuhna jelema dipake mayar hutang. Atawa Siti? Siti Munigar. Duh. Entang ngarek. Wah. Heueuh tanu nagih. Uyuhan engkang macan diberi pisan apro. Atuh dalemun aing aprok geus hese alesan. Paribasa engke Senen. Engke Kemis. Senen jeung Kemis teh geus jadi alasan we jeung babasan. Tah. Cing atuh mah teh jadi-jadi biduan, cara batur sagoak 3 juta. Dua goak 6 juta batur ge. Bisa-bisa main bola atuh ka Sigi meureun meunang duit. Lain teu bisa da engge, main bola mah ti budak geus diajar ku jeruk buruk. Dumake sapatu. Nah, aturin ayeuna. Era, eta ge kungsi ada ngajakan cenah urang main bola di SEA Games cenah. Keukeul milu nangtukeun cenah supaya bisa ngarebut piala medali. Naon? Heuh, supaya urang menang medali cenah. Medali mana? Lain medali, medali. Paling untung geus ya mah meureun sasalaman teh moal jeung penjabat jeung monyet. Ngomong-ngomong monyet geus heubeut ta monyet. Aduh. Ampun.
dagingan mau nyetek nama Gusti nu agung aja sieun. Sieun naon? Tuh alah Gusti. Cicing moal naon? Moal karena naon? Monyet ingu. Monyet ingu mah karena naon? Alah Gusti nu agung. Naon? Nyeri cangkring. Matak. Matak naon? Alasan lah. Nya lamun ari tamilu main bola ka Sigim nu ngajakan mah aya tanaga kumplit kondisi kuat jeung mampu deh keur ngalawan mana-mana ge ngan era teh kuring usul ceung heug miluan tapi rek make celana panjang ulaheun. Nah sabab lamun make celana ponok sia. Lah pasti nyaho gini aya penting. Penting naon? Aing bisa kesuk. Era main bola make celana ponok teh make kuring badminton make celana panjang. Kuring ngabitis na lo bata pakan. Punten. Dengan nagih di bayu. Kang. Punten. Kehela aing can salse sia. Punten. Gawat nyumput atau di kolong ranyang. Ayo buru, keku aing dibejakeun. Wah. Cuk model. Cak buru. Di kolong rayang, paranti molor. Nyemputna. Apan pinu, aya jubleg, aya kursi butut di kolong rayang. Da urang teu bisa apik ning barang keneun ge. Aya bututan duis urut naon blues ka kolong rayang. Tong penting bisa kadengeun. Buntah. Kali cerewet sia semah tadi hancak ku aing. Ke antosan monyet. Eh monyet tamu. Alah, mangga teras kalebet. Teu angkat-angkatan ka mana-mana, Ce. Hah? Teu angkat-angkatan ka mana-mana. Lah, bara-bara ungkut angkat barudak kieu aing sok diangkat ku bapak budak. Ungkut angkat, pani aing mun aya di aing. Bisa diangkat. Mangga calik kalebet. Di dia calikna tah. Na bangku meunang nginjem di tukang bubur. Nu mah wi abdi teh pana tepi-tepi ka dieu teh eta aya periogi kang ka aya akang na di dieu. Cia teh ngomong teh meungi naon teh? Meungi teh aya di akan kada kampung kada namo artos kampung kada bete jang jina itu sama ayo sih pas nyanda mun kulo wis mah bisa siapa terus jang jang jina ka abdi saminggu ayeuna kirang langkung parantos kana sasasi. Abi nambutkeun artos teh nulungan gitu kalau di pasien artos nambutna hari teh 50.000 kumonyet anjeunna kitu jadi nyuhunkeun abi hayang dibayar ayeuna margi nu kalintang pangabutuhna abdi nuju monyet nuju ieu seueuh hayang sia mah ngomong teh make monyet wae keur mah jiga deui kumaha teh mun anu hayang dibayar kitu margi di abdina aya nuju kaayaan nuju sepi gitu. Tanya nama kia, Jakarta ari ibi mah mua monteng kanu koneng mua cuet kanu hideng cenah ai esa laki nama salaki wajib sumemah kasalaki sumona peting sana jan berangga dipasihkan ke salaki mah nyata kasatiaan teh namun soal hutang pihutang mak bi teh tos tara terang menerang jadi cek malaya nama tidak tahu menahu cek sudah nama tidak terang menerang udah nyahok-nyahok itu Jakarta tapi upami itu ayah dinten ima tangtu semenitan abdi bade urusan we uruskan we top mere salaki ece tegas tebutuh dipanang naonana atuh dipanang rupana bangsa itu dipanang ahlakna te ecereg wae dipanang tanaga tegas ewe tanaga salaki ece we karena soal itu bangsa digawe ngalah suluh jengsa jaman
Upami imak ya wala ngewe ku aja disangakeun ka itu dinten rebo nya. Nya. Kesangan tenan disanak terang monyet. Dinten rebo ku aja disangakeun 50.000 sareng langkungna. Nya. Abdi teh dicarekan ku pamajikan di cenah lamun can ka bawa mah cenah duit teh eta di imah ieu abdi ulah waka ini cenah jadi sataun ge kudu milu ngenong milu dahar. Oh, ngarugikeun aing sia mah. Tepo diantarkeun. Kalau bali video we da atos nyanak salin ya terus diuji ku abdi teh bakal moal tiasa mayar dinten ieu nyanak salin abdi sasasiheun aya nu ngulang ngaleh hutan. Pasti, mak Agung batu mekat gitu, mak gitu dicantauan kerana itu gitu. Aduh gitu, ayo lagi kanu hara resek teh. Sabar aha utangna teh. Kirang langkung 50.000 sarang langkungnya 20% pernah sasasi, panginten jantun panginten kirang langkung jantun 170 sadayana. Oh benar Gusti, mak Agung kieu Jakarta ibi manyaun gitu. Soap hutang-hutang gitu mah terjadi persoalan apa gua aya pabasaan nganyuk kudu mulangkeun nginjem kudu mulangkeun nganyuk kudu mayar sontak tama leungit ganti pabasaan teh mah nyata jadi Allah gitu. Ya ayeuna akangna ka mana? Nya eta akangna teh keur nyumput di kolong ranyang. Oh, padahal mah teh kudu nyumput aya blak-blakan. Yuk gara orang nongok ayah di kolong ranyang, yuk abdi mana naon kanya kana ranyang ece sumawona make eueuh akan sanajan nyaeta atuh keur nyumput geus kacipta we ngadedempes yuk moal mana naon moal datara galak ayo mangga dilaatala atuh eta kueh ba. Sabio. Meunang ahaja ngirim kue teh di keleran geus ramatan geuning. Batur mah pupunjung pupuja hayang roti nagri bawa ti Hong Kong. Ka eta. Di abdi mah disebatna teh nu kieu teh Surabi Kota. Surabi Kota nu kieu teh. Cenah di abdi mah upami kitu mah kaabotan, terus engal-engal hayang di ayar teh kitu. Lain di tempat-tempat mana tadi tilik-tilik tak sejangkung tersari ke tempat mana teh talagak telegeg sehingga buka upi yuk kakak mah tapi siapa itu tuh dibuka tenang-tenang jeng menis sadis melawan ngerti Gusti manggung keeg yuk anggap ya siapa tuh ke kamar ece dan mana naon di kamar ece mata yang naon bukrak bakrek sok. Aya nu ngadehem ceuk di kolong. Nya eta salaki euceuk keur ngadengkeun di kolong. Cibah hayang tempo mana naon soang hutang mah leungit. Naon ganti santak tamal. Euceuk aya kongkorong da cuma tak tilakuan da urut mangkok eta dijieuna di guntingan. Sok kita bae. Mun pernah tuh ku abdi bade di toong. Sok. Singraikeun teng taang toong. Singraikeun. Teu bagunana taang toong. Singraikeun saprena. Bismillahirrahmanirrahim. Ujang mah santri mun rek naon teh bismillah nya. Mohon. Sok bukakeun. Alhamdulillahirabbil alamin, Kang. Abdi panantos lami tetepung. Atur nuhun ditepangkeun dina ieu saat. Abdi tetebih-tebih ka dieu. Keheula jang, ulah tutuluyan atang ungap ti tadi di kolong ring hareudempeus. Sok atuh ka dieu jang ka jero urang ngawangkongna di kolong sakalian. Tentu naon abdi ka kolong teh tiasa maklum gaduh panyawat disuwunkeun akang we ka tengah bumi. Sak buruk lah. Ka tengah imah yang lu badamian ku mah saran anak aing digadekeun. Atawa pake pamayar hutang. Sak bujil. Cai kasemah teh. Kue kaganti apel. Bikeun. Kaganti jeruk sunkis bikeun. Anu dikeleran turubna beureum. Kelar duralek. Ai dur, ai bau kelek. Gitu deh.
Siapa yang nagih ke caraha ciri hilah seri? Ite duitnya dipake naon, sing aing nanyakeun anu pantas, anu payu, da pamajikan mah taramilu ngadahar, taramilu ngagayem. Paribasa init isuk datang magrib, init magrib datang isuk, rek gawe, rek barang gawe ripuh, payah susah dicaritakeun datang mangan ukur batin teh hayang dipencetan, ditinjakan dipikir kitu we, tipe tingkah Jakarta. Hasil nama mi mah istuning tara nyokot duit. Paribasa aya tugas mendadak, aya anu teuing, da ngalalarti. Tak itu nak alasan wungkul, ayah nak kenyataan dipakai naon itu duit tetap gerahek. Hayang kaharti, hayang buru-buru. Pamajikan malahin pangarahalin pangeretan. Anu penting mah hayang bukti dipakai naon. Tiap di makil. Cicing helah-helanan. Siapa opisan kesalahan kita sentak senghor polotot. Bentik curuk balas nunjuk capetang balas miwarang. Biasana curuk so dipakai naon kesalahan kita lengan. Ngacir-ngacir deket irung aing. Biasana pakai naon. Curuk, jengramo. Biasa geus sok ngopeul bonteng. Jeung kerupuk. Sian kurang ajar ka aing. Sambutan ti abdi sanes sebagai tamu supados ieu pasea diteraskeun wae gitu. Abdi ngiring nyaksian kana ieu hal tina paseaan. Teu naon Jang ari Akang mah kana pasea mah geus biasa, sok ini budak bedegong. Kitu we. Cicing lah Jakarta pokoknya mah ari mi menyaah ka salaki. Kahiji boga salaki teh geus kolot, geus kedot, geus payus lamun ibadah. Ya pagawean meus-meus pasang. Meus-meus buntut. Leheng mung kana buntut anjing unggul mah. Kana buntut gerehon. Ieu lamun kana buntut. Geus ya, rupa-rupa buntut-buntut we. Ayeuna mah kieu wae Jang, pokona mah. Aya babasaan, leungit ganti sontak samal. Lain samal. Heeh. Tah lamun nginjeum kudu mulangkeun, lamun nganyuk kudu mayar. Akang ge muarek jalir janji karena persoalan eta mah tangtu bakal mayar ngan wek menta waktu akang nepi ka poe Rebo. Rebo teh dinten enjing. Heuh isukan, kula teh akang ngene pasang 47, isukan teh 47 teh pasti kaluar. Kaluar naon? Kaluar nomerna. Sabab? Ya munang dukun di Cililin. Tuluy ti soreang dukun awewe teh geuning, besok balanya pakaian. Eta dukun teh saciduk mentuk sausap nyata. Nah, gering akang make bisa nangtukeun bakal menang. Sebab cek dukun eta pangneangankeun cenah pangdudutkeun buuk anu gelo. Keur duduran bedug pejuaah. Gelona cenah ulah gelo anteng kudu gelo kagok kitu. Kudu disebut gelo selang-seling kitu teteh. Tentu ku akang dilaksanakeun. Aye cek abdi mah Kang eta mah soal hutang piutang lamun akang sakira-kira moal mayar tong make janji Rebo Kamis Senin Salasa samet dieu ku abdi bade disangakeun ka Allah. Kitu we. Samet dieu abdi moal nagih deui akang ulah nagih ka di akhirat tanggung jawabna. Terus kitu Bi. Ari ti Ibi mah lamun boga hutang kabawa ka jero kubur bahaya. Naon pangna bahaya? Tangtu jalma-jalma teh nagih ka kuburan. Sararea. Geus rupa-rupa siapa. Rek nagih naon ka kuburan? Heeh, mah teu dicarekan kuburan sia teh unggal taun. Batur mah di Kemangan kuburan teh. Di ngajian. Di naonan? Di Angosan. Di ajian. Batur mah sing ngararaji na kuburan teh. Na ke Kemang. Siapa lain pada nyentakan kudu marga hutang, pada nincak, pada ngaleyek. Ah. Kan mah eta dikurebkeun ge teu ngarasa bau mangge bangkena. Jang, kumaha lamun engke kira-kira hasil 47 dibayarkeun ka Ujang? Rata-rata kita Jakarta nu pasang masuk agul limitina. Paribasa tina ngimpi sok kena deh. Tina ngimpi. Nya kenyataan mah plos deui. Ripuh batina teh ku camerut jeung karisik awak. Ya abdi nyusun kaputusan abdi teh ngahaja nyanak tas, nyanak salin, nyanak beas. Sadeka maksudna teh lamun nagih teu aya piwarang sare di dieu nungguan can kabawa duit mah abdi kudu milu di dieu. Lamun Ujang rek milu di dieu di imbi aya kamar di tukang. Langseng aya, habu aya, bantal aya, guguling aya. Di dieu teh biasa indekos sabulan teh 25.000. Lamun Ujang di dieu nungguan hutang 3 bulan teh lunas. Itung-itung nyebakeun kamar we ibu mah. Tah, kitu hade atuh. Sebab di kamar di dieu sayagi angau aya, guguling aya. Sakamar tapi pepek. Itu pada menta kamar ieu teh ku sasage.
sakamar tapi pepek baheula aya nu ngusian di dieu ku antara anu rek pindah ka Palembang. Ieu kosong nya. Pek kamar ieu usian, kumplit pisan iteh. Hayang kacai di dinya, hayang dahar di dinya, hayang mani di dinya, hayang miceun di dinya. Ieu teh kamar otomatis sare jeung miceun di dinya. Jadi abis itu ya. Bari di batur ge neangan nepi ka luar nagreg moal mangi. Hayang sare karidu, hayang barang dahar kariam. Kumplit, Encep. Lamun ajang karta coba hek tepuh lah kamarna. Da bujeng-bujeng musanes, ibi sorangan tu wani ampi. Geus saramatan. Jadi eta mah kamar teh alus lah otomatis kari daekna. Hayang dahar di dinya, hayang sare di dinya. Naon nu dipihareup jeung dibutuhkeun disayangikeun di dinya. Tak itu, ai soal hutang mah tamatong jadi pikiran. Akang boga hutang 50.000. Lain ka Ujang wae teh hutang teh. Ka Kenca hutang, ka Katuhu hutang, ka Dayeuh hutang, ka Lembur hutang, ka Kampung hutang. Malah akang geus boga rencana, Jang. Taun hareup mah ngaran teh rek diganti nyata Jang hutang. Itu. Nya kacida syukurna lamun kitu ngan abdi ayeuna hayang aya kaputusan, hayang aya hitam di atas hideung, tanda penjelasan yen akang bakal mayar dina bulan-bulan ieu. Lah, ari ceuk ibi mah Jakarta, ayeuna mah kieu bae. Ayeuna Jakarta nyaho nya. Kana persoalan ieu rumah tangga tangtu Jakarta oge. Abdi sanes Jakarta, Jakarta. Tak iya Batawi. Rupa-rupa ada salah diri dia ngongkong. Biasa anak aja lemak rek datang ke Jakarta mas Sunda temen ibu ngon hese. Asa sok keneh, kurang Batawi. Lah, ini mati bimak gitu lah. Kermayar mah ewe. Tapi ibu ketinggal ku abdi ngangge konggorong. Telah ku ka duit, ima itung-itung di koloto. Ieu tahu mah kalau maksudnya mina itu kita tambah ku kelong. Jadi kelong teh sieudeun gitu. Tapi katinggal ibi ngangge cincin. Aya ieu Ali, Ali Saban. Mah daek nampan Ali Saban. Jadi ka ambotan Ali Saban jadi parabanan keneh di abdi nih. Ima jang kieu we keur mayar hutang mah. Naon nu katempo pek cokot. Ah perlu mi na. Sia. Kita garis hukum nyarita teh. Duh, kita garis hukum. Hukum naon? Ima kieu we Aden. Ajang Karta, Ucu, Jakarta. Naon ka tempo aya di emi disuhunkeun bae. Asa ulah make garis hukum. Terang garisan. Mohon garisan. Sok naon ka tempo pek penta. Si butuh jaket mang, sok. Ari soal jaket-jaket gitu, abdi teu wantun ngangena, margi benten gitu, abdi sih disebut bengkel. Nah. Margi mami aya wadah wadah palu, wadah obeng, abdi teu sanggup ngangena gitu. Nya bangga bala reda. Mohon jantan pemain gitu mah sapetes jalmi ngangge jaketna gitu, abdi peryogi nampi tenan. Engge wadahan ala lageung mah paling ge abdi diangge wadah beas. Naon katampo atuh aya di imi? Cik, naon katempo aya di mi? Sok pasti dibikin. Tonggeng-geng. Sok, ayeuna Ujang mau nampak Ali Saban mu. Tongkorong itung-itung kolotok mek mu. Jeket wadah palu, wadah nanaon mu. Naon katempo pek di imah akang. Sok, tempo garadah. Ka dapur, ka kolong. Di akang parantinyin es ayah kakus. Pek, kumaha. Naon Ujang hayongna. Pasti ku akang bakal di temonan. So, tak itu rupa non, budi leng neangan ke hidup ke dia. So, so, Ujang nempok ke kiri, ke kanan, daun ke pilih, melongwe ke mie nanaun. Ayo nuka pakai ke Ujang. Terus ke, ayo ke Ujang nuka angok. Anu saimbang jeung hutang akang 50.000 jeung bunga 20%. Tulus kan heula, Jang. Aya nu kaanggo. Koslet naon ieu teh? Kitu.
Nu katempo keur mayar hutang ka Ujang da pan lunas naon? Kitu. Ujang teh adat sok kitu teh. Naon nu kapilih? Asa anu entong luar tina garis. Sebab naon sababna tah? Bina sok panjang geura. Sia nu panjang mah sia. Wah, keulikeun eta. Sebab ieu carita anda ya garis hakim. Duh, main bola ieu. Sok. Sok naon nu kapilih? Nah harta bana, nah tina bagian perhiasan, dulang, cincin, kang kalung, pakaian. Tangtu bakal nyubadanan asal lunas kana hutang. Sok. Sudah secara langge diuduh. Sok pilih. Nah ayeuna priyogi cenah upamina teh mah cincin mata empale. Duh, empale. Empale. Bisi perlu bedog akang aya moal dijual 200.000 tapi demi keur lunas mayar hutang top. Eta bedog warisan di aki aduan. Karamatna Ujang perlu nyaho lamun dikadekeun pasti getihanna. Cok. Jang tong kituan teu bisa jadi pireu geura Ujang. Pokona mah nu kapilih ku Ujang naon ari mi mah naon kitu. Kedua belah tangan terbuka menerima serangan-serangan yang hebat dari kosmos. Oh, siapa main bola di bawah? Hei, jujung PSSI. Terus? Terus? Naon buka pilih? Sok, buka pilih naon. Nah, rek bilik-bilik, klik di bawah laan. Hajin, nah, akan itu pakai bilik kogi itu buka kipas angin. Cenah perlu kenteng, turun-turun. Ini mah akan itu pakai kenteng itu. Di daerah salju perlu monyet naon kajen dikirimkan diproduksi ke dia naon anu perlu pasti bakal dibikin takkan nge so abdi terek nyari ternyata jadi herin kuleta naon Kaharti meureun apana da geuning kecak kiceup jadi geuna socana teh mata abdi teh. Naon? Socana teh mata kitu. Geus rupa socana teh abas meureun. Kain socana teh mata. Jadi meureun maksudna mah. Naon? Kumaha? Eta sia teh kitu. Gada garis hakim. Jeung dahideung geus monyet teh kurunyung kitu. Resepna teh. Ari soal pamajikan mah jang eueuh tidak yeuhna kudu dipake mayar hutang. Sumorana pika ditalak sakaligus lantaran hutang. Sanajan pika dibikeun ge eueuh tidak dituna. Eueuh lian jeung cara jang. Iwati sakumaha paminta Ujang tadi we. Cin Ujang titah nagih di dieu ulah wakabalik lamun duit can kabawa sanajan geus 2-3 bulan. Ujang ena mau pakaian dina tas jeung alat-alat dahareun. Ulah wakabalik pek cicing di dia Ujang nepi ka 2 bulan. Akang nyewakeun kamar biasana 25.000, lamun 3 bulan 75 pan lunas.